Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya sadayana, dinten ayeuna sim kuring nuju di bumina Jang Wahyu. Nah, Jang Wahyu pengidap kaki gajah tos sabaraha tahun yuk berarti yuk? Ya, karena di 2007 mah. Di 2007 nya. Ya. Tos kirang langkung kana 10 tahunan ieu teh. Da kawitna mati nuju SD nya. Ya. Ngan ngaageungan nama 2007, ayeuna tos ageng kieu. Terus dua genep yuswa. Ayeuna yuswa sabaraha tahun? Dua genep. 26 tahun. Ya. Hoyong damang, Wahyu? Hoyong. Hoyong damang. Geus damang ya, kumaha teh teh? Bade di hayang kerja di damel. Hoyong damel. Ya, naon damel teh teh? Karena naon teh sadamel-damel. Damel. Mun geus damel teh hoyong kumaha?